Ya la kalbin, ya la kalbin syururuhu kad tawala bi habibin, bi habibin hamal anama. Begitulah amal ini. Mati doa luar biasa. Ngejol untang lantung saurna di padalarang apa menyolkeng ayah awe cene tukang lauk basuh di tatanggung ya dagang lauk basuh ya harita mau bahasa nanti seketik berenang saperak tak gitu ya mendam wala apa belum berlama taruh lah mana itu beren 1.000-2.000 tak gitu ya enceng nancar yos. Baracana jam teteh lauk baseuh teh paneng muncul basa ayeuna mah beureunan 2.500 kitu waktu harita nyebutna adalah luka dua talen luka satalen kitulah ya. Cenah dibikeun 1.000 mah dibeli kabeh cenah kaki teh kita tadi kecana di ayo nawar teh 1.500 ayo nawar 1.000 ayo dibikin mau beli kabeh gitu ayo kenceling teh dipapai-papai nu tadi geus nawar 1.500 begitu ayo na dipapai-papai ke paling nawar teh 1.000 paling nawar teh 500 sisit kadal mencek ke pasar urang mah. Hai dia dagang teh tadi ayah nawar ke 1.500 tuh ayah nawar ayahnya kalah ke bukit turun gitu ayah nudek beli kabeh cuman tadi ditawar 1.500 saha ya aki-aki bari membawa itu jana jeng membawa enau dasar orang kebiasaan amaran emangnya nyempeng tetepkan hoi jana segede tegelang lajeng rak sukanana bedahan para pos butut lajeng ngamok dudukuina torok-tok ya nyalin tarumpah sauna ya ya gecena agaki nawar 1.500 ya ya nawar 1.000 tadi digedek dibeli kabe gitu jantan teja leman nanti hari cek nu arapalun bahwa eta mamarene asya ditawar umamarene ikun ikun namanya mau apa yuk jadi mesin kemana-mana gitu nah gitu apa nih tadi mama Rene gus nyaho kali sih nanti nge suara mama Rene mah nama ngan cang apal jentul takara kita buru-buru balik di ke itu kan api-api kan api-api kita bentuk pakai kadang-kadang kita semua nono biasa weh biasa dan jangan dulu yuk dari si tukang lauk basir kaji. Itu cara Pak Haji itu lendek meli eta laut teh. Tah. Ya cenah dibikeun mah. Cara mah uga ya dibikeun mah. Sareng meuli. Ya. Ah bae Pak Haji lah. Tapi Pak Haji ari geus teh dibeli, ari peta dicokot dengan ukur dua. Erek dibeli sadayana. Cara engke wayar. Jadi teu tulus kepercayaan teh cenah tah. Si tukang warung teh. Betul, sampai suka teknik dibeli kape. Yang aku dibeli sama ini. Dan sih kita cenah. Ada. Hai mah, kok Pak Haji cenah tadi dek dibeli kape. Cenah lama dibikin. Kancang nak kulantaran inget. Ah, tadi cenah memarin adek kumah. Ya. Kancang nak leos. Beri dibawa di tetangku. Ayo dibawa teh. Tenang. Tadi kakak lengke, selengkah, dua lengkah. Oh, cina ke dia. Kita muncik aja nama hiji ditawarna 5.000. Bea, kabe. Sama radikal lu, neta. Begitulah. Karomat kesauran nama marene. Subhanallah anjana angkat ke Cibaduyut sauna. Begitu angkat ke Cibaduyut, di stasiun naik delman. Ya.
begitu naik delman anterkan senang kaci beliut sebaraha mencara air nama merendam taruh luka 2.000 luka 5.000 gitu gancang na dugi we anterkan kaci beliut. Sedangkan eta si tukang delman teti isu nepi kalohor masih can menang duit can ayah lu muatan ari opang payuna teh saurna marene aing geus teh kajaba deuyeut cenah mang da teu boga duit ya kami keur muatan panggeulana katama-tama ayeuna teu tulus dibayarna teh eta rencana ieu sorban sorban butuh teh ngutruk eta tukang delman keur macan menang duit lajeng diberengan ku sorbanan sorban put gancarna cerita di tengah jalan kakarek oge salengkah dua lengkah trojol Belanda bang men mangen teh men teh di rumah dan ku basa waktu harita ganti kurang mang kan nulis nama teh M-A-N gitu kan kurang sudah mamang kan ku bahasa Inggris mana, men. Yo. Men. Ya, ma. Jangan gitu. Ya, bacang na cerita. Nah, Belanda. Gus naik ke tempat Belanda. Kanu. Kakare kok gitu turun cina. Sudah tadi Belanda. Men. Kanu. Kanu. Eta dihitung-hitung tilohor nepi ka asar menang duit sadelmaneun jeung sakudaeun. Coba pikir. Kumaha meuli kudaeun? Ya Allah, bingung manehna teh. Aing boro mutruk kakalah caumur dumelah atuh da. Meunang ladang ieu narik nepika sahar keunau delman jeng sahar keunau nana kudana eta jelma jelma nanahau minta diagak iyo minta dina sorban teh dikutruk teh akhirna nananya keunan aleng teh ayo jelma kil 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 sifatna jeng no apalin asya teteh memarene teh bisin apa kukur kumah kuri ayo nages kil dah teh anganya kok hanya tangannya enggak nak serius teangan bokeh petupung jeng mama rene teh begitu tepuk teh jeng mama rene teh di mana anjir ya dari badannya ngakun sorban teh dari mana sabar harta kami itulah karomahna sama rene subhanallah. Eta teh muridna ama Cibadeuyeun. Eta teh muridna ama Cibadeuyeun. Subhanallah anu nyaurkeun Mah Mansur. Ya, anu Cicerang teh. Nyarioskeun Mah Mansur ding nyobayeun jadi guru. Hayang naon hayang subuh laut. Urang ka ditu cenah urang ka Ciparang ge ka pantai. Urang ka laut. Nya nyewa parahu. Nya mawa tukang jaring nya tuluy we ka tengah laut ieu geus nepi ka tengah laut eta parahu pinuh ulah sehingga hampir-hampir cicai laut teh kumaha loh arasuk kejo keplok teu kanyawan datang omak gede atuh laut emutan sama Mah Mansur pae aing kitu pae aya marene saurna kuleum mah dina eta parahu teh digoyang-goyang ama apa sih aya bentet ku laut teh kitu cas saurna teh panahan bentet ku laut teh ya saksi bentet sih aja napa aja jadi kalau kali sungkun ah dicerek dicerek
Perem, cang siap. Perem, da ari begitu perem. Dai, bentak. Anjena ngadawukan sama Mansur. Kadengi, etam. Gedut, cang nga gedut. Si horeng naon juga gedut. Dai, bentak. Ari petek, etam parahukun. Nah, kana sisi basisir. Gedut. Dari situ jana bujang-bujang makai jeng hayang lauk. Soake jana nelayang. Lungzur. Cukup lauk. Dari naga hayang nyoba. Gancang na cerita capek. Orang kamu ngayal orang sidur. Ngadurukan ya seurna. Dina sisi laut. Ari sisi laut ya. Ayam gunungkan awi gomong. Mereka waktu itu ditumpuk. Jadi erek dibawa kemana? Yang bari eta bari sinuruk bari ngaliwat. Kikituane cana marene teh punggung nate kana gunung kana wonte kawi gumong teh. Kikituane cana kawasan anu nyeri punggung. Nang kakupingnya cana si gumong teh terkait. Gancang na cerita seluruh anjirana balik terus saya angkat naun sawamnya si horeng dina jero eta tumpukan gomong tea aya olari naga mencerain aya olari naga nyata erek keluar nyata di ngalem memerene jeng eta tea ditahan sahurna ku mamarene ku tangkong mereka dikit-dikit dibongkar teh sahurna eta si gulukan awi gomong teh si paraina tegas bubuk kami itu nak salah serius nak karumat nama rene waliullah ya luar biasa ya itu sebahagian weh jadi mau bisa dibaca ke KB ya anu marawak pulpen bisa ngebiatin rajin mah ditulis dalam buku naik anu marawak non HP rekaman bisa ya anu lamun disetting ya di sortingnya bisa ya ngarah naon ngarah apa riwayat karomatna mamar ini ya radhiyallahu ta'ala anhu dulur-dulur sareria sakumaha anu mineng ditepikeun eta aya deui cah saeun aya sujang meuleuh aya sabab ieu jalan naha logi jam dua Allah jam sabab bener sanang tilu ayeuna anu eta jam 2 ya. Aduh, wis jam 2 tapi eta kersa jeungan salim muafin insyaallah pada subuh. Lamun mah aja adet mah ka Kiai Abuya nya cenah moal bisa sumping ayeuna paling sumping na enjing ya. Teh mah ganjel we akang mah nya. Ngaganjel teu Abuya teh oge mah ganjel ieu. Tak kitu kersa insyaallah ieu tah aya Kiai si Ujang Bule. Marane mungkin nyebutna Kiai teh keun bae ari akang mah nyebutna si Ule nya naon sababna da ka anak mesti kumaha-kumaha teh si Ujang Bule teh itu. Insyaallah ge shalawat jeung sagala rupa kumanehanna. Nah, ieu ka dulur-dulur sararea. Sakumaha nu minang ditepikeun ka sararea? Dua hal anu moal bisa dipisahkeun. Urusan anu kecil bisa gedena dua urusan moal bisa dipisahkeun. Nu kahiji nyaeta urusan agama. Nu kadua urusan nagara. Agama kudu make naon? Nagara. Sabab agama di mana teu make nagara, agama engke kurang kuat. Sawang Zulna,
negara kudu make nama. Kudu make agama. Sabab negara di mana teu make agama, ujung-ujung geus agama na. Aya keneh oge agama na teu seuleutik jelema anu kalakuanana kawasa to. Naudzubillah min. Komo lamun geus teu aya agama, mata kembali kana pokok dua kemarin anu mah bisa ke hiji urusan naon? Agama, dua urusan naon? Agama kudu make naon? Negara kudu make naon? Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, bisi apa? Di negara aya pejabat. Di negara teh aya pejabat nu paling luhur, presiden, menteri, gubernur, bupati, camat, lurah, nepi ka kahanap naon? RW, aya pa RW? Aya pa RT? Aya pa lurah? Aya pa lurah? Alhamdulillah pa lurah naon, pa lurah upami aya. Pagi ieu teh desa, rene teh desa. Desa rene ieu. Ari desa na di rene, tapi nama rene nyamuang ka Nusantara. Nama rene teh nyamuang ka Nusantara. Lamun ditanyakeun di mana leungit di rene, teu lamun ditanyakeun ieu bapa lurah, lurah mana urang rene Angos. Angos. Teu lumatak teu teuingeun lamun sok ayeuna pejabat lurah desa rene tekungsi ngilu ngadukung kana haol mama rene itu naon sobat na apa naon mawa seuin kalurah rene teh saha mama rene sekali deh pejabat timimiti nu paling luhur presiden menteri gubernur camat lurah rw rt eta adalah pejabat negara. Hati-hati kasararea jungjunan urang ngadawuhkeun man istakhaffa bil umara khasirat dunya. Jelema di mana ayeuna geus nganggap sepele ka pejabat nagara khasirat dunya bakal rugi urusan dunya. Sekali deui jelema di mana nganggap sepele ka pemerintah bakal rugi urusan naon? Rugi urusan dunya. Saeutikna sia maneh bakal hese nyeun KTP. Lamun maneh ayeuna geus wani-wani nganggap sepele ka saha? Ka pamarentah nyampe. Ngaranana kok pamarentah lamun memeh jadi presiden tuluy dibere pilihan silakan maneh milih hek milihan teu balek. Ulah milihan ayeuna nu teu balek artis-artis wae dipilih. Tukang-tukang pelawak wae dikumaha dipilih atuh jadi ketua DPRT euy tukang modor. Bener teh? Kita ya. Ingat, ingat, ingat. Lamun urang ayeuna masih keneh dina lingkungan dibere pilihan pek milih, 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 mana milih? Isin ingat, lamun milih di pemimpinan milih nu kumaha? Nu balek. Soal balek jeung tentu balek, nah akan teu nyaho kumaha maneh. Teh nomor hiji, teh nomor dua, teh sama teu nyaho. Teu nyaho. Ya, mumpung aya kesempatan untuk dibere naon teh milih ngan di mana geus jadi euy geus jadi mah ingat eta teh ngaranana naon nagara eta teh naon pamarentah eta teh naon pejabat ngaran geus jadi meskipun ayeuna tukang bodor pelawak artis meskipun ayeuna cek paribasana preman kan teu meuy tapi jadi presiden. Teu cumpon jeung persyaratan-persyaratan aturan-aturan anu aturan nama adalah syarat kudu Islam kudu balik kudu mukallaf kudu bageur kudu itu kudu ieu teu cumpon tapi geus jadi. Wayahna mihape ngaran geus jadi mah urang tetep kudu tunduk ka
orang geus naon. Anang geus jadi. Meskipun teu satuju jeung lalembutan urang, keun bae. Soal teu satuju, teu bageul kalakuanana eta menjadi pamarentah jeung sajabana, tanyakeun ka diri urang sorangan, aing mah bageul mindeng. Lamun maneh teu bageul mah teu sarua we, geuna da maneh teu bageul. Jeung deui mun maneh bageul, ngaran ieu pamarentah geus naon. Geus jadi wayahna, wayahna marane teu meunang make jeung brontak. Eta teh aturan agama, parentah jungjunan, gede. Deureug ikut demo-demoan. Ya dek nanyakeun, ari demo teh maksud jeung tujuan adalah untuk menyelesaikan masalah kenyataan di lapangan. Apakah ku ayana demo teh masalah itu selesai atau nambahan masalah? Begitu anehnya. Oh. Jadi maksudnya mah halus hayang menyelesaikan masalah tapi dengan cara yang seperti itu akhirnya bukan menyelesaikan masalah. Kalah kana mahar naon? Masalah nu mantap meskipun teu balik meskipun teu bener teu akur jeung lalemutan ngaran geus naon geus jadi wayah naon mutu ku dina jero hate Gusti aing teh setuju jadi persoalan eta teh teu setuju jadi lurak kan meskipun mutu dina jero hate ari di luar mah kudu kumaha kudu turut teh ka pamarentah. Dina hiji waktu junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna nuju rengse salat subuh. Lajeng anjeunna mayun ka makmum ka para sahabat. Lajeng anjeunna nangis salamilami. Begitu junjungan nangis para sahabat pun miring nangis. Lajeng jung para sahabat tumaras gambaran ya Rasulullah naon anu janten nangis ka paduka dawuhan jungjunan kami teh jeung ceurikan iya isminkum fasayara ikhtilafan kafira lamun dihirup panjang umur di antara aranjeun kabeh maka pasti aranjeun bakal mangihan bakal ningali perpecahan yang luar biasa. Kubu A, kubu B, kubu nomor 1, kubu nomor 2, kubu dan nomor selanjutnya pasti bakal gitu. Pasti bakal gitu. Jung-jungan nangis. Ya. Maka salajengna para sahabat tumaros, ya Rasulullah dina kaayaan. Ya, anu pami abdi panjang yuswa nu didawuhkeun ku gamparan lajeng kapernak ku jisim abdi perpecahan yang begitu seueur sareng hebat kedah kumaha sikap jisim abdi dina sapeta. Maka junjunan ngawanti-wanti alaikum mihape aranjeun kabeh. Alaikum mihape aranjeun kabeh bisam'i wa to'at mihape ngaran geus jadi pamarentah mah ajeun kudu turut kudu kumaha kudu tumut kumaha ya wa in ta'amara alaikum abdun habasyiyun sok sanajan anu jadi pamarentah teh teu akur jeung peraturan-peraturan agama teu akur ya tapi ngaran geus jadi naon geus jadi pamarentah kunjung-kunjung nanti daun malah dina bayat sejen rasulu rasa ambatin andai kata menjadi pamarentah teh urang negro kulit hitam budak belia anu tesah jadi naon jadi pamarentah nuhulu naoge rasa ambatin seperti ieu pentil eta buah anggur cek urang mah petot-petot acan tapi ngaran geus jadi naon geus jadi pamarentah wayahna kudu kumaha kitu we cenah aya kahayang cenah dek protes boleh da ku pamarentah ge dibolehkeun dek kritik boleh ku pamarentah ge ngan ingat jalana sesuai dengan naon dengan jalur yang berlaku.
Tah, kitu we namanya ngabeja. Sekali di pemerintah aya pejabat teu meunang nanggap sepele kasaha ka pejabat nagara sabab engkena bakal rugi urusan naon. Dunya kenyataan. Sawan zulna ya dina agama pun aya pejabat. Saha pejabat agama bing ditunjuk jenan urang tuluy menteri-menteri na para nabi para rasul terus kadieunakeun para wali para ulama taro gubernur taro itu adalah bupati taro itu adalah pacamat para wali para ulama para solihin itu adalah pejabat-pejabat agama. Lamun ayeuna nganggap sepele ka pejabat nagara geus rugi urusan naon dunya ieu. Ingat di mana nganggap sepele manis takhafa bil ulama khasirati. Jelema geus wani nganggap sepele ka para pejabat agama bakal rugi urusan agamana. Ari nanggap sepele ka pemerintah pejabat teh jangan paling rugi urusan tahun deh. Ya, ari nanggap sepele ka para aulia, para ulama, pejabat agama, eta mah rugi urusan tahun deh. Tulungan. Mata dina diskusi kurang minang ngadenge. Ya, bahwa kami teh boga wali-wali nu dipika deudeuh nu dipikanya angku kami man azali waliyan jelema di mana ayeuna wani-wani nganyerikeun wani-wani ya ngaremehkeun ka wali kami faqad azantu bil harbi dawuhan Allah jeung kami lawana jeung kami lawana. Ya, dawuhan Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu dina kitab Nasahih Diniyah, dina kitab Risalah Al-Muawanah anjeunna ngadawuhkeun salah satu anu jadi penyebab mati konyol suul khatimah na'udzubillahi min dzalik adalah jelema di mana geus wani nganyerikeun waliyullah. Kukus di Allah sok dibuktikan di alam dunia na. Dibuktikan di alam dunia na. Kalau dimuat ya dina kitab Prawa Idul Makiyah, dimuat dina kitab Fatawi Al-Hadisiyah. Zaman Kangjeng Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu ta'ala anhu ayeuna masih keneh masantren mahasiswa sarjana terencangan anak tiluan ilmu tiluan ia jalma sarjana nu arinohong wungkul nusa urang paling pintar muncul bahasa ini nama non jenius nusa urang oginya gitu termasuk Kangjeng Sultan Aulia nu tiluan padami urang meneangan wali kutub yuk hayu sebab dina kitab ieu keterangan wali-wali kutub wali itu wali ieu urang teangan wali. Hai. Nah, nu tiluan nu ngariung silitanya ari ajeun lamun ke papangih jeung wali kutub ere kumaha ceuk nu pang pinter teh apa jeungna kuring mah erek nyoba we. Ieu teh ngaluarkeun masalah dek ditanyakeun anu masalah eta ceuk kuring mah meski wali mana oge moal bisa ngajawab eta berarti di awalna geus kurang ajar lah aing anjeun nomor kadua sarjana nomor kadua di mana papami jeung wali kutub rek kumaha kuring mah erek nyobaan eta teh wali kutub teh dek ditanya hiji masalah apakah masalahna jawabanna sarua ejen kuri teu kurang ajar teuing tempat ka banding-banding ari anu katilu Kangjeng Sultan Aulia ditanya sami anjeunna rekna eh naon ai urang atuh lain ka wali kutub euy ari teu apaleun kana hate urang ari kuring mah
deknya nakeun teh kumaha anjeunna keur ngobrol ngariung kitu bet aya aki-aki teu kanyahoan ti madadatangna aki-aki teu capekeun. Cek eta aki-aki kana nomor kahiji ka sarjana teh Jang. Dia Jang. Ya ku aki ketinggalinya dina taran Ujang. Ketinggali aya tulisan karapil Jang. Ini bisa orang deh. Jangan bisa cerita lagi Jang. Ya Ujang sama kedua ya sarjana. Ketinggali ku aki ya. Ujang kakeup ku duit Jang. Tapi karena celi anjir, celi Ujang. Nah, nuka telu ya Ujang ya. Kada si Kasep, si Bagur, si Soleh, nya kudu gitu. Tekanya huan eta aki-aki leungit tanpa lebih hilang tanpa karana. Siapa yang bade nu disebutkeun wali kutu teh eta. Gancangna carios eta nu ditunjuk ku aki-aki teh nu nomor kahiji bahwa katingali tulisan kapir si orang dibutuhkan kusaha eta sarjana teh ku kaisar Romawi nu kaisar Romawi teh agama Kristen dibutuhkan disuhunkan nyawe beker penasehat raja begitu sampai ke kaisar Romawi pokok anak awewe nambet pokok begitu pokok ayina tena naon ayina yang dikawin dia cuman wayana aja kudu asuk berlang ngilu agama Kristen lu usah asuk anak Kristen na'udzubillah bintar pastah kasauran wali yuman ayina kedua dibutuhkan ke pemerintah nyata beker menteri keuangan. Atau begitu dijenengkan jadi menteri keuangan dan culna wuruk, culna wan, culna kakeum kunaon pas kesaluran aki-aki teh ayeuna saluran deui mah nya kudu kitu bageur saleh kitu didoakeun ku aki Kanjeng Sultan Aulia radhiyallahu ta'ala menjadi wali besar wali umma. Hati-hati salah satu menjadi penyebab suhul khatimah nyata nganyerikeun wali urang bujeng-bujeng sampai nganyerikan ingat sih ingat urang temi HP diajar ngagungkan kajelma nu diagungkan ku Gusti Allah tak diajar salah satu nu diagungkan ku Gusti Allah teh pejabat agama beh itu nam nabi beh dina para wali salah satu para wali teh nyata ama rendeh ta urang teh yeuh boga kewajiban selaku umat, selaku masyarakat, umat Islam, nyata boga kewajiban ngagungkeun waliullah. Wali Allah meskipun teu diagungkeun oke, euy teu butuhkeun. Nama marene teh butuhkeun kitu diagung-agung ku urang. Duka teuli. Ya. Da meskipun ayeuna teu diagung-agung ku urang, oke, da puguh anjeunna mah geus diagungkeun ku saha. Ku Gusti Allah kan sing ingat mane urang boga kewajiban kewajiban ngagungkeun selaku umat kami jadi wali waliullah tah riung mumpulungna saperti kieu teh sejak ngagungkeun kana diagungkeun ku Gusti moga-moga sing jadi saksi jaga jamil akhir urang sarerea minteng ngadenge keterangan yuh syarul mahbu ma'amal ahabbahu jelema dikumpulkeunna di akhirat teh jeung notifikar sepku urang sarerea apakah urang teh rek jadi piking persib geus datang ka akhirat teh euy harayang marane dikumpulkeun ku jeung Ronaldo harayang teh mah nah hari di alam dunia dikabebeakan jadi piking sia ya ari mana yang datang ka kubur datang ka akhirat teh yang dirungkeun teh jeung saha jeung para wali-wali Allah kilang bara maneh tadi geus didaukeun mun bisa turutan mamarene teh zuhudna turutan ibadahna turutan mun bisa da eta teh contoh lain ukur manakin unggul mun bisa kira-kira mana dek bisa moal teh bisa moal tina tuangna we unggul cara mamarene kira-kira bisa moal ya moal di mana-mana teu sanggup jadi waliullah, di mana-mana teu sanggup jadi pemain Persib,
Bus mana yang mengalat hese jadi Viking. Kartinto, di mana mana yang gusti sanggup jadi waliullah dari salamat mahayang, oi dari kasawarga mahayang, oi dari kanaraka mamung, oi aing jadi wali itu bisa, takwa nu sabenerna itu bisa, salat nu sabenerna itu bisa, puasa nu sabenerna itu bisa. Ah, aing mah aina mah nawa itu sejak jadi bikin-bikin waliullah. Amin. Sarangmu, sarangmu teu. Ah, bikin mah naon banget, pirage bikin euy. Aing bikin, bikin eta teh ngilu pamaen teh. Asup ka stadion teh. Tapi nah, itu nya nepi ka dinu di jalan teh gawena teh kieu hidup Persib, hidup tadi kal kieu ayeuna mah hidup wali, hidup nabi, hidup muludan, hidup raja kitu we, urang muludan euy, urang rajaban euy, urang haolan euy, tapi kitu jadi naon? Jadi pikir mah ngaramikeun teh. Insyaallah dauhan para ulama Imam Ghazali radhiyallahu taala anhu ngadawuhkeun aksaru ahli jannah al-bulhu. Al-bulhu cek saya terima zaman alapan ablahu. Dah lamun cek bahasa Sunda mah bulhu teh poloho ngarate hese. Jadi lolobana ahli surga teh adalah jalma-jalma nubaroloho. Untung lah jadi jalma poloho. Ya kekiawai cerina mah stadion jala karupat deh pinuh na, apakah pinuh ku pemain? Menukur 22 hari pinuh na ku pejabat gitu deh, benang dihitung kurama